Kunti cacih boga karep hayang nganterkeun ka nu duaan, jurig Kunti ngageleber hiber terus bae ngadigle leumpang tukangeun Nyi Iting jeung Nyi Rere. Kacida si Mimi mah sora Kunti nyikikik seuri pajar sora ucing geura. Bobuah bonge ceulina. Cek Nyi Iting bari jongjon ngagedig leumpang. Uing ge heueuh asa bingung Iting. Geus puguh sora nu nyikikik seuri ah asa mararodel kalakuan si Mimi mah nya. Tembal Nyi Rere sarua jongjon ngagedig leumpang. Ari jurig Kunti ukur ngadedengekeun caritaan anu duaan. Heueuh nyeta asa teu ngar. Nyeta asa teu ngarti ngabandungan kalakuan si Mimi mah. Heueuh Rere. Siga urang nu ngawadul jijieunan geura. Barina sora ucing mah moal mungkin nyikikik. Pokna Nyi Iting ngarasa keuheul ka Nyi Mimi. Meong, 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 meong. Cek jurig Kunti cacih niru-niru sora ucing. Tah, mun eta mah heueuh bener sora ucing eta Iting. Cek Nyi Rere. Tapi teu lila duanana pating raraneg leumpangna terus bae silih pelong lantaran sora ucing atrap pisan tukangeun maranehna. Meh bareng pating lalieuk ka tukang. Breh kaciri jurig Kunti keur nyerengeh seuri. Ai cacih meuni amis budi nya. Ampun. Cacih amis budi seuri. Ka Nyi Iting jeung ka Nyi Rere. Breh, meh bareng pating lalieuk ka tukang, breh teh kaciri jurig Kunti cacih keur nyerengeh seuri. Puguh bae Nyi Iting jeung Nyi Rere pating gurubug. Beungeutna sarpa awahing ku sieun. Breng-beng, Nyi Iting jeung Nyi Rere lalumpatan teu sirikna sagala dirumpak, duanana pating koceak menta tulung. Ari jurig Kunti sarua milu lumpat. Ari jurig Kunti sarua milu lumpat ngudag ka nu duaan. Samalah mah miheulaan. Miheulaan. Kebayang ge? Nyi Rere jeung Nyi Iting jeung Nyi Astri ganti ah. Keur lumpat. Heeh. Sieun ku Kunti gitu. We Kunti ti dieu meureun, ti dieu. Miheulaan ka hareup. Kunaon Kunti teh? Pas ningali ka tukang aya anjing keur ngudag. Aduh, tiluanana lalumpat ka hareup. Diudag anjing. Aduh, eta Kunti berat perot diudag anjing. Ari Nyi Iting jeung Nyi Rere lumpat diudag Kunti. Keur ngeunah lumpat kitu dipiheulaan ku Kunti teh. Weng ka hareup. Wah, naon. Pas ningali ka tukang aya anjing gitu. Brong deui eta mah Nyi Iting lumpat mun dikanotog-notogeun maneh bakating sieun ku anjing. Eta Nyi Kunti diudag nepikeun ka susul ku Nyi Iting. Anggeus ah. Aduh, ampun Gusti. Nah, ari cacing nya, cing atuh. Eta geura mandi mata ke cacing. Udah anjing teh beureunan bau, asa bau basreng cenah eta Kunti teh cek anjing gitu. Diameuan Kunti teh. Nah, gini. Cek anjing. Nah, asa bau basreng cek anjing. Atuh. Breng di ngudag. Disangka basreng eta Nyi Caci. Buang bau basreng. Ari keur anjing mah pan bau basreng teh nikmatnya. Breng teh lumpat ka makam Kunti. Ngajleng gitu teh. Weng, lus ka jero kuburan.